neratang ademang datang nera yang ademang ibuh kagulingan rana ya ibuh kagulingan datang datang ada mana upah gulingan ya rana kaget kunerahan ningali kaget kagiri-giri ya kaget kagiri-giri kembang wijaya Jaya Kusuma Lawa Mocan pangi jati diri Penengah Pandawa kaget kasumpingan Resi Kumbayana lan sedanten Kurawa Kelayan kaget kagiri-giri Dumeh teu aya hibar tianggalna Kaget barang ningali kasumpingan di saranganku para Kurawa. Kaget nak kagiri-giri itu ujaring carita. Dangu-dangu panengah Pandawa ngandika, aduh ama. Asar hari wastaya hibarti anggalna biasana pamibadeka di teh aya warti palang siang aya pikeur saeunaon aduh gumojeng teh raos untung wae teu bau jengkol kieu kasep jauh di jug-jug anggang di teang ama dalam memang kadi teh lain laku tambu laku luntat tanpa sejak kacurung kuno jantan ratu katitah kuno jantan raja dumeh di astina kuno jaya bancang pakewuh anu taya rengsena kenging ganda meramu marepehan pakewuh di astina teh kudu marepehan kujalmi nu beda ti batur salah sawios cirina teh rambutna kudu bodas eta nu baris ngarengsekeun pacengkadan di nagara astina jadi ka dieu teh bade nyuhunkeun widi di salira salira dulu itu kasep di astina teh geura bancang pakewuh teh sakedik dulur sing jeung dulur teu akur baraya jeung baraya teh sirih patanya taya kajaba keur ngubaran eta pakewuh teh taya sanes kudu ngorbankeun kudu nyuhunkeun tanagana jalma nu beda ti batur meunang ganda ramona mah manusa nu bukna bodas saha deui lamun lain Semar ama ka dieu teh baris nyuhunkeun widi sabab salira dunungana bade nyuhunkeun tanaga Semar Badranaya kanggo ngarengsekeun pacengkadan di nagara Astina. Aduh, padahal mah nembean Kakang Semar teh. Tetetetuk kudu nyebut Kakang. Naon urusanna lanceuk-lanceuk lain? Enggak Semar we da pembantu eta mah. Muhun maksad teu nembean ti dieu mulih pisan. Aidi anggota nagana mah mangga kantun wae geura paling geh aya satengah jalan tiasa kaudag nuju ka Tumaritis janten di widian mangga da bade diperih tanagana mah moal dina naon moal eta bejakeun-bejakeun ka para Kurawa ulah bebeja semarek di rogahala ngomongna mah kitu rek dipenta tanagana padahal rek dipaehan kade kade eta si Citra Soma apa mana sok mawal tah sok keluar tina SOP sih teman. Sok bocor informasi. Nuhun atuh kasep. Ama
bade teras mulih. Yos bae ku kaula diberik de. Atekedah atekedah. Uyos ku amatu jeung aya para kurawa di ditungan tian. Bilih bade ngaleut. Atekedah atekedah. Mangga lambung dauh tutas mangan di Kakasep. Permios. Mangga ama. Aduh sing atos-atos wae. Di haturanan wae tah pendakan setengah jalan. Kayu agung babar wites samia. Pang-pang sekar mekar ya inggalih pandele si pandan arum ya si pandan banglus lampahe pun ieu Resi Kumbayana nunduju ngaberik Semar Sapala Putra konang gentos ingkang kacarios di setengahing jalan Semar Sapala Putra toleh sempal kapiguyon cu kahade kitu kakang ilaing ulah seueur teuing banyol cu ngalah tereh nepi ka tumaritis ya alhamdulillah euy peuting ieu urang kumpul ngariung.